Yang pagi Sarayana masih kena aya sambutan anu terakhir di pemerintahan. Insyaallah bade didugikeun ku kersana Bapak Olot waktu sareng tempat di haturana. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi washabbi ajmain amma ba'du. Mangga urang saakeun panjat sinaung syukur ka Allah Subhanahu wa taala oge teu hilap selawat miwah salam tetep dilimpah curahkeun ka junjunan urang Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sepuh wargi sadaya, hapunten nya sim kuring ngiring ngadeg biantara sekedap ngaturkeun nuhun ka jurudum acara anu parantos masihan kesempatan waktos. Kalayan hormat panginten oge teu hilap ka para tokoh ulama nu aya di RW 10 anu kusim kuring dipihormat. Terutama panginten ka Bapak Ketua MUI Desa Margaluyu, oge ka tokoh masyarakat, tokoh pemuda, sadaya anu kusimkuring dipihormat, tilap ka rekan kerja simkuring ka Bapak RT, Bapak RW, Bapak BPD anu kusimkuring dipihormat. Hapunten panginten simkuring sakedik margi dinaha ieu panginten parantos langkung gamlang kitu nya diuningakeun lemek ku pangresa ku adidu anu sakitu gamlangna rupina urang sadaya teh geuning sanes nulian ieu teh kalebet wargi sadayana ge mun kula wargi nyaeta ti pangresa Haji Eyang Isjak leres eta nya geuning lepat punten tadi dieu panginten sababaraha judul acara anu disebat Hawa Akbar kalebet oge pentas kreasi seni oge memperingati atau lebih meeling hari kemerdekaan anu ka 75 panginten oge nyambut tahun Islam anu 1442 panginten dina dinten enjing kaping hiji Muharram eta panginten. Nanging panginten sim kuring hapunten margi simkuring kewajiban panginten da aik perkawis etama tos dibeberkeun tadinya memang simkuring oge panginten kalebet sami ipun bojo mah tos disepatkeun tadi ku adudu simkuring oge pun bojo mah asli urang si Jolang nyeta ti maamsih gitu manok panginten anu kalebet mertua simkuring taeta upami tadi saura dede simkuring asal kayamutan akidasan tapi akidasan teh buyut panginten simkuring mah kadinya teh buyut gitu nya pamisareng adudu mah simkuring gulangkep gitu di itu putra punua panginten adudu teh kadieu nyamung gitu adudu mah panginten gulangkep eta panginten sakedik panginten simkuring ngadugikeun kepariogian ke pemerintahan desa anu kahiji panginten anu disebat aturan ayeuna anu disebat AKB adaptasi kegiatan kebiasaan baru da ieu teh kedahna mah ibu-ibu ngarengo masker kitu nya sok sanaos maskerna teh sandugi ieu ka RW 10 margi simkuring ge ti Pak RW Pak RT telat ieuna datana teh sanlebet ka simkuring aya RW 8 mah RW 11 parantos dipasihan kitu nya panginten ku kasibukan-kasibukan insyaallah panginten enjing pake tomah bakal disangakeun margi ayeuna desa numutkeun dina aturan Perhub 74 tahun 2020 desa kedah ngabagikeun masker gitu nya margi eta aturanana anu kalebet panginten anggaran dana desa janten ayeuna mah dana desa teh kanggo fisik atau kanggo pembangunan dikirangan mung tilu titik RW 11, RW 10, sareng Jelekong gitu Cijotang panginten eta mah benten tina sapras tah janten ayeuna seseueurna dana desa teh anu 25% dialokasikeun kana COVID-19
kalebet anu tos karenging bantosan panginten ibu-ibu karenging bantosan di pemerintah. Aya anu ti bansos panginten, aya anu ti dana desa, aya anu ti kabupaten, ngan bilih aya anu ti acan kabagian heuh wayahna we sabar kitu nya. Demargi eta diaturna sanes ku desa, sanes ku RT, kada ulah ngamuk ka RT kitu nya. Untung darek ge jadi RT. Upami aya anu ti kabagian, eta panginten janten anggaran dana desa teh seueur pisan dikiranganana ayeuna secara mendadak tiba-tiba kedah ngayakeun masker desa teh 6.000 masker kanggo sadesaeun. Ngan cuma anu teu kenging dipasihan teh anu umur di bawah 5 tahun sareng di 65 tahun ke atas. Ai hajat dikengingkeun kitu namun teu kenging hiburan eta tos kaluar perhubna tos kaluar aturanana ti Bapak Bupati. Tasalajana upami tos geraduh masker kedah diarango. Upargi ayeuna kena sanksi kena denda. Upami ayeuna ngalangkung ka Tanjung Sari aya razia di Cibuner ku wilayah Sukasari, urang upami teu nganggo masker tangtos kena denda ti 100.000 sampai 150.000. RW 10 ayeuna nuju ngayakeun kegiatan pembangunan TPT Solokan. Eta anggaran ti dana desa mangga simkuring nekankeun ka warga masyarakat oge ka bapak-bapak RT mangga supados laksanakeun pembangunan. Alhamdulillah panginten dinten tadi ngawitan lajeng panginten swadayana kitu nya, swadayana simkuring dibangkeun bade tanaga bade hartana tuangeunana eta nyangakeun panginten ka lingkungan anu aya di RW 10. Sarat tenaga kerja supados dibagi-bagi supados walatrah khusus anu para ahli anu bade ngaladen janten tukang eta tiasa diatur ku panitia setempat eta panginten. Ta eta dikeun simkuring oge simkuring nguningakeun ka calon-calon pinilih kanggo perangkat desa anu tos lebet di Desa Margaliute 11 Jalmi. Alhamdulillah panganten di wilayah Kadustilu anu dicepeng ku simkuring pangseurna aya 5 jalmi anu daftar janten perangkat desa. Di RW 10 aya 3, di RW 8 hiji, di RW 11 aya hiji janten 5. Insyaallah panganten tadi ku simkuring parantos dibagi serat dina dinten Senin dugi ka dinten Rebo aya seleksi kanggo calon perangkat desa. Mung diperyogikeun nanangan hiji kanggo kaur umum. Mudah-mudahan di wilayah Kadustilu mudah-mudahan aya anu kapilih, aya anu tiar lebet seleksi ku tingkat kecamatan. Lagi aya nama henteu diseleksi ku desa langsung ku tingkat kecamatan, mung desa mah tempatna panginten di Poskesdes nu aya di Desa Margaluyu. Tamugi janten uninga doakeun ku para ibu sadayana. Mudah-mudahan di wilayah urang aya anu tiasa lebet kanggo nyalikan eta kursi kaur ke pemerintahan anu aya di Desa Margaluyu. Eta panginten ngulingakeun simkuring sakali deui. Hapunten tata titi diduga sareng peryogana simkuring hapunten ka sadayana. Memang da simkuring teh serba salah. Upami simkuring teh ngahadiran kacida pisan salahna. Upami ngahadirannya kitulah namina aparat pemerintah ayeuna nuju diincer-incer ku aturan gitu. Janten hapunten ngan pangeten imah tos janten tangwal sadayana margi ieu tos kalebet tradisi pangeten haol tiap tahun dilaksanakeun khusus ku keluarga besar tetapi almarhum Bapak Haji Eyang Isja pangeten. Nyata anu kalebet urang turunanana mudah-mudahan cing janten sadulur sadayananya cing janten alakur panginten mudah-mudahan urang ngabeungkeut silaturahmi ieu mudah-mudahan cing janten manjang ka sadayana cing janten salarehat lahir sareng batin rupina mun sakitu atuh nuhun ditutup wae ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.